Tolong panggilin pasien nomor berapa? Pasien 7. Ya, silakan panggil, panggil. Pasien nomor 7 segera masuk. Arek ka mana? Oh, ini dokter. Ya, saya dokter. Barahaeun, Dok? Eh, ke heula make barahaeun. Emang ada keluhan naon ieu teh? Iya, Dok, kamari teh. Nyamun. Nangon bebek, nangon bebek. Terus aku teh jatuh. Karena iya, karena hilang. Ari pas aku bangun teh, barentol yang bujur aku. Aduh, curiga ya mah, curiga. Ieu penyakit moal jauh ti penyakit moal. Penyakit naon kira-kira, Dok? Eta supaya ngenog bangunna eta bebekna. Oh, maksudnya keubrut bebek gitu. Heeh, bangunna mah. Eta Enggak, kok gagacak gitu karena eta tongo eta mah da tongo mah pasti tina bol haya, eh, bol bebek. Enggak, Dok. Kan bol bol bebek paling segede gini ya. Ya, aku kan alhamdulillah mulai bertumbuh. Tapi pan bisa wae dipaksakeun mah dirudal. Rudalnya. Emang emang bebek ngaruh ya? Ngaruh, jadi atel Oh, gitu iya. Maksudnya. Terus apa, Dok? Keluhannya ini kan jadi ke ditulis lah ya keluhanna teh nya eta. Keluhan teh yang aku rasain maksudnya. Naon? Bujur renyem. Bujur renyem. Bentar ya, Dok. Bentol merah, Bentol merah, sering gugutrut, sering gugutrut, mual, mual, mata mata teleng. Mata teleng. Oh, boleh pindah dulu ke sini? Pindah. Ya, pindah dulu. Kita periksa dulu. Anda jongkok saeutik, jongkok, jongkok. Sebut caduk, Dok. Tadi kan obeh, Oh, belum, dia pula saeutik. Ini. Ente di apa, di Oh, di handap? handap gini. Nah, jongkok. Nah, urang periksa heula. Ya. Jadi matanya ada dibuka. Eh, hey, sini lihat dulu. Dokter lagi periksa apa? Mata, mata ini kelihatan. Ini mata ada merah ya. Bentar, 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 bentar dulu, bentar dulu. Bujur, bujur teu bisa nyieun bau, bau teu bisa nyieun bujur, tapi dokter iya. Bujur aku caduk. Ningali ya tanah, matana. Oh, merah ya matananya. Beureum, beureum. Coba gigi, gigi, gigi. Ah, yang gak gede ya. Ah, gitu. Gak mau, Dok, ah. Ah, Butai. ah, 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 ah. Gigi, gigi itu hidung, gigi. Oh, gigi kuning. Oh, ini udah pik, udah benar ini. Apa? Kelihatan penyakitnya. Bukan, kamu mabuk tai ya? Sing bener tuh, Dok, pan anu dirasa lagi bujur meureunan. Eh, pan Mana nana, mabok tai. pan nanaon ge mah ti luhur heula diperiksa. Anu gering teh eta. Geus aing mah barahaeun, barahaeun. Entong. Tolong panggilin pasien selanjutnya. Ya, Pak. Pasien nomor 10 segera masuk. Ada yang bisa dokter bantu? Bisa pangnyabakeun heula, Bu. Iya, kunaon ieu mah teu gede kieu sih kira. Pangnyabakeun heula. Aduh. Ieu mah ampun, Gusti, ieu mah siga siga siki eta, ieu mah siga siki siki gajah. Gede kieu. Berenuk ieu mah. Kunaon atuh? Ulah main eta wae sabun ieu, obat tiku sabun bangunnya nya. Tara pakai sabun. Pakai naon? Kieu we hungkul. Bangunna make eta oli, sugan oli mesin. Heeh. Oh, Hayang iya. hayang cager. Oh, bisa, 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 insya Allah, insya Allah, insya Allah, insya Allah, datang cocok, cocok, bener datang. Eh, calik lah dia, calik. Mau datang bulan mah. Oh, eh, calik, calik datang di dia. Sok, eh, calik itu, calik itu, calik itu. Oh, bisa ya. Iya, datang datang, ntar dah gitu ya. Eh. Sok, nah, Gas. Ah, cicing, cicing. Eh, era atuh, Dok, gede. Gede, mau naon, ame cager, ame cager. Oh, mana bau pesing kieu sih, tatarak di kumaha sugan. Tara. Ya, oke, kadang-kadang cicing urang ubaran heula ieu. Emang kudu diurut sih, emang bisa sih, ya, bisa, bisa. Ya. Era atuh, Dok, tong dicapakan gitu. Heula ieu supaya cager sih. Dicapak teh ngeunaheun aya teh. Teuh nya. Aduh. Udah geser ke imah ya pergeseran. Dok. Gas. Dok. Ya cicing, cicing emang kudu dibatek ya mah. Cicing kira. Kieu bakal cager tuh, Dok. Cager, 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 cager. Aduh. Aduh, kumaha deui tuh? Ya, aya naon ieu teh? Kamera kieu. Keur berobat ieu teh, Dok. Eh, Dok. Iya, saya dokter nu aslina. Ah, itu saha tuh? Tuh nu gelo di hareup karak keluar ti eta. Pantes atuh nu gelo teh aing di kieu-kieu. Begu. Nah.